Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu syawahidin naqli min arbabil basair wa syawahidis syar'i ala anna tariqa fi mu'alajati amradil qulubi tarkus syahawat wa anna madata amradiha hiya ittiba'us syahawat. Bayanu syawahidin naqli yang ngajelaskeun persaksian Quran jeung hadis asar kal ulama ya, kawal para sufi min arbabil basair di jalmi ahli basirah para wali wa syawahidi syar'i jeung saksi di syara nyata di Quran jeung hadis ala anna tariqa fi mu'alajati amradil qulub sanjana jalan dina ngobatan penyakit hate eta tarkus syahawati ninggalkeun anu dipikangeunah ya. Ninggalkeun nu enak-enaknya ceuk nafsu wa anna madata amradiha jeung sanyana sumber penyakitna si hate teh ya ittiba'us syahawat nyata tina ngikuti syahwatnya ngikuti nafsu. I'lam kanyakeun ku anjeun annama dzakarnahu anu ku kami disebut in ta'ammal tahu bi ainil i'tibar lamun ku anjeun diangen-angen kalawan panon i'tibar in fatahat basiratuk bakal kabuka hati anjeun wan kasyafat laka ilalul qulub bakal kabuka penyakit hati bakal kabuka wa amraduha wa adwiyatuha obat-obatna binuril ilmi kalawan cahaya ilmu wal yaqin jeung cahaya yakin. Fa in ajizta al zalik lamun anjeun teu bisa kabuka hati anjeun kalawan cahaya ilmu jeung yakin fala yang bagi ayyaputaka atas dikwal imanu ala sabili talaqi maka anjeun ulah kosong tina ngabenerkeun jeung tina percaya ala sabili talaqi wa taqlid kana jalan eceuk ya, eceuk wa taqlid jeung ngikut-ngikut bae ti saha liman yastahiqut taqlid ka jalma anu ngahak ditaklidan. Nasabna pa'anal imana ari iman teh darjatun hiji darajat kama lil ilmi kama annalil ilmi darjatan sacara ya fa innalil imani darjatan sabab iman itu hiji darajat secara ilmu ge darajat wal ilmu ari ilmu teh yahsulu ba'dal iman hasil sabada iman. Nah iya Imam Ghazali jadi iman heula karek ya, jadi percaya heula karek nyaho percaya heula karek nyaho itu kiai dipercaya dulu baru tahu bukan tahu dulu baru percaya bukan tapi percaya dulu begitu. Nah seperti itu makanya kita itu nggak bisa tahu baik sidik wali Allah misal secara apa kedalaman apanya kalau belum percaya nggak bisa. Kalau sudah percaya ya nanti dibukain sama Allah. Kalau belum percaya nggak bisa. Kan gitu. Ibnu Azibah bilangnya begitu. Paman razaqo sa'adatahu atau paman ruziko sa'adatuhu itu ayyarzuqo ayyurzaqo atas diko awalan summa taufiqo sanian. Kalau orang mau wali itu kan tertutup. Orang tidak bisa oleh Allah diberitahu ya, tentang rahasia Allah kecuali dia dikenalkan dulu dengan rahasia kasihnya.
dan dia tidak akan tahu rahasia kekasihnya sebelum dia percaya dulu, yakin dulu bahwa ini adalah kekasihnya. Jadi udah yakin, udah percaya, baru nanti atau piko sanian dibukakan. Nah, ini juga begitu. Jadi awalnya harus apa dulu? Iman dulu, percaya dulu, baru ilmu. Kenapa? Wal ilmu yahsulu ba'dal iman, karena ilmu itu hasil setelah iman. Wa huwa wara'ahu. Adapun ilmu itu didudukan setelah iman. Qala ta'ala yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Allah mengangkat derajat orang yang beriman di antara kamu dan orang yang berilmu, darajatin. Itu beberapa derajat. Nah. Faman, nah ini jadi utul ilma itu setelah amanu setelah iman. Orang yang beriman ujung-ujung nanti kasih ilmu. Faman saddaqa bi anna mukhalafat syahawati hiya tariqu ilallahi azza wa jalla wa lam yatla ala sababihi wa sirrihi fahuwa minal ladzina amanu. Orang yang membenarkan bahwa menjauhi nafsu, menjauhi syahwat adalah jalan menuju Allah, tapi dia tidak tahu terhadap sebabnya apa, rahasianya apa. Nah, itu minal ladzina amanu, orang beriman. Wa idza ittala ala ma dzakarna min awani syahwat. Nah, kalau dia tahu terbuka rahasia bagaimana syahwat merusak hati, bagaimana syahwat menolong hati, ya. Bahwa minalladzina utul ilma, maka itu termasuk orang utul wa kullu wa'adallahul husna. Tapi dua-dua juga adalah orang yang dipilih oleh Allah. Wa kullu wa'adahul husna, dua-duanya dipilih Allah. Baik yang beriman dipilih Allah, yang berilmu juga dipilih Allah. Tapi ingat, berilmu setelah beriman. Jadi berarti kalau kata ahli mantek ya khusus min itlaq, setiap yang berilmu pasti beriman, tapi setiap beriman berilmu gitu. Khusus min itlaq. Nah, terus dasar supaya kita iman itu dari mana? Walladzi yaqtadil imana bihadzal amri, yang mendorong untuk iman bahwa syahwat itu sumber penyakit hati, ikut syahwat itu sumber penyakit hati, dan menjauhi syahwat itu ada sumber mengobati hati. Itu fil Quran was sunnah, dalam Al-Quran, dalam sunnah, wa aqawilil ulama, dan pendapat para ulama. Aksaru min ayyuhsar, lebih banyak daripada bisa diringkas. Mana diantaranya? Qala Allah Ta'ala wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ayat sebelumnya, fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma fa amma man khafa, orang yang takut kepada Allah, wa nahan nafsa anil hawa, keinginannya itu dicegah, anil hawa, dari yang pengen-pengen, nah, yang tidak dibolehkan oleh agama. Bagi yang umum, kalau yang khusus, yang dibolehkan juga dijauhi, supaya apa? Fa innal jannata hiyal ma'wa, maka ujung-ujungnya tempat kembalinya adalah surga. Faqala ta'ala innal ulaikal ladzina tahanallahu qulubahum lit taqwa. Ulaika innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladzina tahanallahu qulubahum lit taqwa
lahum maghfiratu wa ajrun azim. Ulaika alladzina imtahana, mereka adalah orang-orang yang imtahana, yang gitu ngabersihkeun sa Allah kulubahum kan hati li taqwa, karena takwa gitu. Itu kila diucapkan ya imtahana teh gitu, naza'a anhuma mahabbatas syahwat, naza'a nyopot Allah anhuma ya gitu ti eta jalma-jalma ti para sahabat mahabbatas syahwat kana cintana syahwatnya, maksudnya karena cintana syahwat. Itu cinta karena syahwat tapi cinta karena Gusti Allah. Jadi sabab kieu nya. Jadi hijab tertinggi itu adalah anak saya. Sebab faktana kan nubuat itu adalah la ilaha illa ana gitu. La ilaha illa ana. Jadi ketika anak nanu ieu kuat ya, kudu ikuti nafsu, kudu ikuti syahwat, maka anak yang asli enggak muncul. Jadi lamun anak dia di paraban wae, kahayangna di paraban gitu. Jadi tikeun ka jawakil ge hayang beunghar ya. Hayang naon? Hayang loba duit, hayang kuer hutang. Teh geus keur jawakil-jawakilna cing atuh. Gitu keur beupeurieun keur ka pasarnya. Ieu mah keur jawakil ge. Hayang loba duit gitu ya. Komo keur naon? Keur ka pasar. Jadi melaan teh melaan syahwat teh melaan nafsu. Jadi ketika syahwatna nafsuna diikuti ya kuat dia. Kokoh dia. Nancep dia, akaran dia. Ketika akaran kuat ya anak nu asli ya henteu bisa asup. Anak nu asli teu bisa asup, teu sakatingali. Anak palsu we saya dewek aing gitu, aing palsu. Lain aing nu asli gitu. Ke lamun urang geus anak nu aslina eueuh, anak nu palsuna eueuh karek anak nu asli dohir gitu. Kunaon tah anak nu palsu ngeuweuhkeunna nyata ku dijauhkeun tina syahwatna. Lamun syahwatna dijauhkeun terus engke lemah, begang, geus begang paeh we. Itu ya. Anakna paeh teh nafsuna ya. Lain etana. Geus paeh nafsuna, karek cek wali nyebut kitu. Idza zala ana lalaha man ana. Bareng-bareng idza zala ana lalaha man ana. Kalau anak yang palsunya hilang, maka akan jelaslah dohirlah anak yang asli. Dohir di hati asli, lihat anak yang asli, yang la ilaha illa ana gitu. Ma'bud nih. Ya itu secara teori. Adapun secara prakteknya ya harus dilihat gitu. Itu tidak bisa dibayangkan dengan hayalan. Itu adalah perjalanan ruhani gitu. Ya yang tahu rahasia ini adalah orang yang melaksanakannya. Walaupun dia baca kitab 1000 jilid, ya kalau dia tidak meriadohi nafsunya, tidak mujahadahi nafsunya, ya tidak nyampe, tidak akan tahu. Dia cuma nantinya kebagian cuma hayalan toh, hayalan. Gitu. Jadi ma'rifat aslinya nggak tahu. Gitu. Kalau dia mujahadahin dirinya, ya tahulah yang dimaksud itu bagaimana. Gitu. Gitu, itu diantara rahasianya. Jadi harus diyakini, harus mantap bahwa obatnya hati itu adalah ngelawan nafsu, ngelawan syahwat. Secara sumbernya penyakit hati itu adalah ngikuti
syahwat, ikuti nafsu gitu ya. Itu Akang dalam hal ini lihat langsung ya, jegernya langsung. Syekhuna Sidik Abdullah itu tidur itu bantalnya itu dari kayu jati, kayu nangka, dari kayu nangka. Kalau mewahnya itu dari kayu jati gitu, bantal kayu jati. Kalau yang dia pengen nggak makan, yang pengen sekali nggak makan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al mu'minu baina khamsi syadaida. Orang mukmin itu antara 5 kerepotan. Jadi mukmin itu di antara 5 kerepotan. Jadi kalau belum ada 5 kerepotan itu masih diragukan. Harus ada 5 dulu baru mukmin beneran. Pertama, mukminun yahsuduhu. Ada orang mukmin yang hasud ke dia. Ada dulu yang jadi kalau enggak dihasudin, saya mukmin apa enggak ya? Itu. Kalau belum ada yang hasud gitu. Jadi itu tanda mukmin itu. Ada yang apa? Yang hasud. Jadi kalau ada yang hasud itu harus hore. Alhamdulillah, satu ciri ada gitu. Kedua, wa munafikun yabghaduhu. Kedua, ada orang munafik yang membencinya. Ayat itu jalan munafik benci ka manehna. Mun teu kayak tanyakan dulu. Ketiga, wa kafirun yuqatiluhu. Ada orang kafir yang memerangi dia. Orang kafir yang menghalangi dia. Ketiga, keempat, syaitanun yudhilluh. Setan yang menyesatkan dia. Keempat, wa nafsun tunazihu. Kelima adalah nafsu yang terus-menerus mengganggunya. Nah, jadi lamun orang aman wae jeung nafsu teu pas ya, berarti awas. Orang diragukan kemukminan orang. Jadi ciri mukmin itu adalah pas ya jeung nafsu. Jadi mukmin itu selamanya dia akan pas ya jeung nafsu. Apa maksudnya? Orang mukmin itu tidak pernah, awas ciri mukmin ya, tidak pernah ridho dengan nafsunya. Aku ulangi, mukmin apa? Tidak pernah ridho dengan nafsunya. Awas, orang yang menganggap hebat pada dirinya, menganggap ridho bagus pada dirinya, pada kebiasaan dirinya, itu tanda bahwa dia itu bukan orang hebat, bukan orang mukmin beneran. Ya, sebab Al-Karim Ibnul Karim, ya, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim berkata begitu, wa ma ubaryu anin nafsi innan nafsa la ammaratum bisu. Nafsu itu pokoknya istihsanun nafsi itu adalah ya penyakit yang sangat berbahaya. Menganggap bagus pada diri sendiri itu penyakit bahaya. Jadi lamun orang dihina ku batur, aneh, itu tenyahuan kehalusan saya. Mana tenyahuan kehebatan saya. Nah itu ciri mana itu jelema goblok gitu. Sebab orang yang benar bagus itu selamanya dirinya tidak dianggap bagus di depan dirinya tuh. Bahkan saking penting-pentingnya ini urusan, Allah nggak ada mal dosa. Jadi dosa dibuat diantaranya hikmahnya adalah supaya kita enggak menganggap diri kita bagus. Makanya harus jadi orang cerdas supaya kita merasa jelek itu enggak dengan dosa. Karena dosa itu dibuat diantaranya adalah supaya kita melihat diri kita jelek. Makanya kalau enggak mau dosa, kalau kita malu sama Allah, benar-benar malu, udah lari duluan ke Allah sebelum dipaksa. Yaitu apa? Menganggap langsung diri kita jelek.
Karena menganggap bagus pada diri itu adalah dia penyakit yang sangat berbahaya. Gak boleh. Jadi selamanya itu nafsun tunazi'uhu. Ada nafsu yang dia melawan, yang dia dilawan. Jadi selamanya pasti aja nafsu. Jadi karena diri itu geuleuh gitu, tersep gitu. Manehnya ganteng gitu, boloho awe hubungan ka dewek. Itu ciri jelema boloho teh. Sialnya karunya teuing indung budak. Menang ke jelema model kieu. Itunya. Seperti itu, seperti itu. Jadi pede itu lain sifat mukmin. Kang ulangi, pede itu lain sifat mukmin. Itu sifat orang kafir itu, sifat ahli goblok, pede. Percaya diri itu bukan sifat mukmin. Kang ulangi, percaya diri itu bukan sifat mukmin, bukan. Justru mukmin itu sama dirinya itu sangat tidak menghargai. Jadi ya ciri ahli tasawuf itu diantaranya adalah dirinya itu dijadikan keset, dikasih mindil, dijadikan keset. Jadi dia senang saja dihinakan orang itu senang, karena memang dia sama sekali nggak menghargai dirinya. Hargai dirimu, hargai dirimu. Hargai diri itu adalah dengan tidak menghargai. Ya nafsi muti litahya. Hei nafsuku, muti, mati kamu. Hina kamu. Supaya kamu itu hidup, supaya kamu itu mulia. Jadi cara memuliakan nafsu itu adalah dengan menghinakannya. Justru kalau nafsu dimuliakan, ya akan jadi hina. Maneh si anu awakeun ka maneh. Si anu tersepeun ka maneh. Cabok itu. Datangan ontrog gitu. Naon masalahna kitu jeung saya gitu. Justru hina gitu sih. Orang seperti itu hina. Jadi wali-wali itu, ulama-ulama kita dahulu itu di mana-mana dia dapat derajat, baik itu didekati orang banyak, baik itu diposisikan dalam posisi yang terhormat, itu dia sangat merasa malu, merasa tidak layak, merasa tidak layak, karena dia itu menganggap dirinya itu enggak bagus. Jadi kalau selamanya, kalau kita berdamai dengan nafsu menganggap bahwa diri kita bagus, nah itu ciri kita belum jadi orang mukmin, belum jadi orang mukmin. Karena mukmin itu tadi di antara ciri itu baina khomsi sada ida, di antara 5 kerepotan. Di antara itu nafsun tunazihu. Allahumma sholli ala sayyidina. Pabayyana anan nafsa aduun munazi'un yajibu alaihi mujahadatuha. Maka menjelaskan Nabi anan nafsa aduun, nafsumu itu adalah musuh kamu. Munazi'un anu ngamerangan ka maneh, yajibu alaihi mujahadatuha, harus diperangan. Lain aduh ya Allah. Nah musuh kok di naon like tending teh di naon di masker ya, kosok di musuh pada teh keriadoh ya di masker keriadoh di masker. Nah itu akibat tidak tahu mana musuh itu, nggak tahu. Cuma sayang. Jadi tidak tahu itu dianggap, padahal tidak tahu itu sebenarnya musibah paling besar. Jadi tidak tahu itu musibah paling besar. Cuma sayang. Jadi tidak tahu itu musibah yang orang kena musibahnya tidak merasa bahwa dia kena musibah gitu. Jadi aman-aman saja gitu. Padahal sesungguhnya itu tidak tahu itu adalah musibah. Sebagai tahu adalah nikmat besar. Tidak tahu itu musibah.
Kapan ketahuannya tidak tahu adalah musibah? Nanti ketika kita paeh ketahuan gitu. Aduh ya Allah, hanya akal orang itu nyaho teh hanya akal. Astagfirullah, hanya akal itu kenyahoan geus bae mah kenyahoan. Kullu musabin bimusibati, setiap orang yang kena musibat akan tahu dengan musibatnya kapan, ketika dia paeh gitu. Naudzubillah, orang sing perlihat tobat heula nya ku Allahnya. Tobat heula, benar-benar dibuka heula ku Allah. Ya Allah. Jadi ari teu nyaho mah teu nyaho ngaranna ge, nu goreng dianggap halus, nu halus dianggap goreng, nu tidak penting dianggap penting, nu penting tidak dianggap. Itu akibat teu nyaho teh ya. Akibat teu nyaho. Salah kaprahnya, nu penting teu dianggap biasa, nu biasa dianggap penting gitu. Mudah-mudahan ku Allah pasan hidayah jeung taufik. Wa yurwa, diriwayatkeun annallaha ta'ala auha ila Daud alaihi salam. Allah itu parin wahyu ka Nabi Daud alaihi salam. Ya Daud, hadir wa angdir ashabak aklas syahwat. Hei Daud, hadir singsieunan wa angdir singsieunan ashabak sahabatmu aklas syahwat, makan yang enak-enak yang dia pengen. Fa innal quluba al muta'alliqata bi syahawati dunya uquluha anni mahjubah. Tanya hate anu cumantel jeung syahwat dunya akalna terharang dariku. Jadi akalna teh tidak bisa melihat Gusti Allah, tidak bisa menyaksikan Gusti Allah. Nyaksikannya syahwat eta. Jadi syahwat itu penjara bagi hati ya. Dari mana? Dari bisa menyaksikan kekasihnya. Syahwat itu penjara kepada hati supaya tidak bisa menyaksikan kekasihnya. Jadi lamun orang dilepaskan tina eta penjara, maka hati orang bisa berekreasi, bertemu dengan kekasih. Apa penjaranya? Jawab syahwat. Tahu caranya? Syahwat. Wa qala Isa alaihi salam, berkatalah Nabi Isa alaihi salam, tuba bagja temenan liman taroka syahwatan hadiratan, bagi orang yang meninggalkan syahwat yang hadir, limaudin goibin lam yarah, demi yang dijanjikan yang tidak tampak ya. Bagja temenan orang yang ninggalin syahwat untuk sesuatu yang dijanji kita di akhir. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam liqaumin qadamu minal jihad, marhaban bikum qaddamtu minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Selamat datang sahabat-sahabat pejuangku, kamu telah datang ya, dari jihad yang kecil itu menuju jihad yang besar. Kila ya Rasulullah, wa mal jihadul akbar, apa jihad yang besar itu? Qala jihadun nafsi, ngelawan nafsu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al mujahidu man jahada nafsah fi taatillah azza wa jalla. Mujahid itu adalah orang yang memerangi dirinya di dalam ibadah kepada Allah. Riadah dari tidak dikir menjadi zikir, dari pelit menjadi dermawan gitu. Dari banyak tidur beri banyak melek, dari tidak tawakal kepada tawakal, diriadohi terus, dari mementingkan diri kepada mementingkan orang lain, itu seperti itu. Diriadohi terus, jihadun nafsi terus. Wa qala sallallahu alaihi wasallam
kuffa adzaka an nafsi wala tutabi hawaha fi maksiatillah ittakhasomaka yaumal qiyamah fayal'anu ba'duka ba'dan illa ayyaghfirallahu ta'ala wa yastur. Gitu itunya cegah ya adzaka an nafsik pilarak maneh jauhkeun pilarak maneh an nafsik tina awak anjeun. Jadi nafsu urang teh ulah dihinakeun ku urang dengan jalanku naon dengan jalanku diikuti wae kahayang hayang. Jadi ketika urang ngikuti wae kahayang nafsu berarti urang teh sarajeng keur ngahinakeun keur nyeri wala tutabi hawa ulah ikutkeun keinginanna fi maksiatillah dina maksiat Allah ittakhasmaka yaumal qiyamah ketika ya karena manehna engke si nafsu itu bakal itunya takhasmaka yaumal qiyamah bakal ngagugat ka maneh poe kiamat payal anu ba'duka ba'dha maka itu silih laknat ya sebagian maneh jeung sebagian deui illa ayaghfirallahu taala wa yastur kecuali Allah ngahampura Allah nutup Allah maj'alna minhum ya. Mudah-mudahan orang termasuk jalma dihampura ku Allah tutupan kesalahan orang ku Allah. Carana siapa? Carana ya itu diantara taubatnya. Nana sih taubat. Taubat itu dua ya, taubat itu dua. Pertama ya, orang itu ngeureunnan dosa ya. Kedua adalah ngehapus efek dosa. Sirian. Nah, ngeureunnan dosa, kedua ngehapus efek dosa. Taubat itu Imam Ghazali, wali-wali ulama-ulama ngaibaratkeun seperti kaca ya, kaca anu dipake ngeunteung ku urang. Kaca enteung. Anu ku urang di misal diuapan ku hawa hayo ngapa diuapan itu itu lamun diantep teu dilap-lap lama-lama bakal kumaha bakal kotor lamun diantep terus bakal kumaha bakal berkarat tah tobat itu ibarat tina ngeureunnan tina kadinya jadi henteu naon henteu nguapan deui eta kaca dieureunnan oge menghapus efek uap baheula tina eta kaca jadi di kumaha kacana dielap dibraso diherangkeun deui jadi tobat itu seperti itu. Jadi tobat itu kalau kita dulu waktu kecil misal biasa nakal misal enggak sholat nyuri sekarang saya sholat sekarang saya enggak nyuri iya itu namanya bagian dari taubat tapi belum taubat sesungguhnya. Kenapa? Kadang karena efek dulu kita nyuri, efek dulu kita nakal masih berbekas di hati. Ketika nyuri dulu masih berbekas di hati, mabok dulu masih berbekas di hati, ngejelekin orang dulu masih bisa berbekas di hati, nyakitin orang dulu masih berbekas di hati, itu belum tobat. Karena efeknya masih ada belum nasuha, belum bersih. Tandanya apa? Tandanya kita enggak bisa melihat alam malakut. Kita nggak bisa melihat alam malakut itu tanda bahwa hati kita itu terkena efek daripada dosa. Karena kalau hati nggak terefek dosa, dia tidak akan terhalang dari alam malakut. Dia tidak akan terhalang dari lauhil mahfud. Akan kelihatan. Yang menghalangi antara hati dan lauhil mahfud adalah apa? Efek daripada dosa. Nah, makanya jangan dianggap ringan dulu mabuk, dicerita-cerita dengan saya dulu pemabuk. Saya itu dulu preman. Ya sekarang enggak lah. Dia merasa sudah benar sekarang padahal efek premannya dulu dia, efek mabuknya belum hilang di hati. Di antaranya apa? Di antaranya dia masih merasa nikmat
dengan kebrengsekannya dulu. Jadi dia waktu dulu pas lagi brengsek pernah ngobok-ngobok janda. Masih terasa, gerenyalnya masih terasa. Ah itu belum diampuni, dosanya belum diampuni. Can dihampura dosa. Walaupun mana ayeuna geus geureunan. Nah sama efeknya masih kena aya. Efeknya masih aya. Aya. Jadi kudu teuing ka leungit efekna hate leungit. Makanya dosa itu, istighfar, salah satu syaratnya tobat itu diantaranya di samping dia itu ngeureunnan, oke kudu nalangsa teh ngabakar efek dosa. Nalangsa itu adalah ngabakar efek nalangsa. Waduh, jadi hati. Urang inget baheula keur ngobok-ngobok janda misal. Urang nalangsa, tapi ngaceng. Ingat pula. Kan langsa palsu eta mah. Nah langsa palsu eta mah bener eta mah. Mah bener eta mah tangke. Engke mana bakal nerima akibatnya di akhirat. Ya dunia juga nerima akibatnya. Nganu jelas engke di akhir. Nah, itu tobat seperti itu. Betul di samping nantina dosa kudu ngeleng, ngahilangkeun efek eta dos. Dia nalang lamun teu nalangsa aya cara naon wa'at bis sayyiatal hasanata tamwa ikuti eta kagorengan teh kunaon ku kasayan anu sebanding tamwa ke bakal ngahapus. Kan ketika urang ayeuna baheula ingat pernah teu bener ka awe batur segut teh ka pamajikan segut ka jadi urang teu ingat sama sekali itu teu ingat hate urang teu ingat ka saha majikan dia bilang benci karena haram, benci. Senang karena halal. Ya penting seperti itu. Kita tahu rahasia seperti itu tahu. Karena orang kudu benar-benar bersih hati. Sebelum untuk bersih hati, orang mau diterima ku Allah Subhanahu. Mau bisa balik ke Allah. Kan syaratna balik itu ilaman atallah biqalbin salim. Harus hati yang salim. Kalau hati yang kotor nggak diterima. Orang riweuh orang sakarat riweuh orang naudzubillah summa naudzubillah hati orang kotor itu riweuhnya sakarat tuh riweuh naudzubillah summa naudzubillah aduh ya burai kagorengan burai segala rupa rahasia kabuka orang sakarat aduh naudzubillah summa naudzubillah mudah-mudahan orang ayeuna mawatnya dalam kondisi geus paripurna hati orangnya geus bener-bener normal hati orang, geus bener-bener hati orang deui kecuali Gusti Allah, bener-bener geus mantap ke Allahnya. Cita-cita guru boga cita-citanya. Jadi masalahna urang teh ya lain masalah pangkat wali lain wali. Masalahna mun urang teu bener ka Allah, urang sendiri anu rugi gitu. Urang teu bener ka Gusti Allah, urang sendiri anu rugi. Wong urang diberi leasing baik geus teu kuat. Apalagi orang diberiku munkar nakir diberiku jabaniyah. Ya, diberiku malaikat-malaikat penjaga mahsyar. Ku munkar naku leasing geus teu kuat. Urang jadi hina di dunia bae nu sakedeung teu kuat apalagi hina di zaman abadul abad. Jangan diheureuy, kudu seriusnya. Urang jadi jelema hina di tempat anu sakireung bae geus teu kuat. Sabaraha sililana dunya. Urang paling 70 tahun, 80 tahun. Itu pun geus kaliwat sabaraha tahun dari muda sampai ayeuna. Urang geus teu kuat, repot tuh geus teu kuat. Apalagi di zaman abadul abad. Harus tahu lah orang, harus sadar diri, harus introspeksi diri. Masa nafsu kamu itu mau ya yang mengorbankan yang kekal demi yang sangat sebentar ini gitu. Karena ngomong kan nafsu seperti itu. Masa nafsu kamu teganya ngorbankan yang kekal demi yang sementara. Masa kamu enggak berani, enggak sanggup mikul kerepotan yang sementara demi kebahagiaan yang kekal. Ngomongkeun kitu ka nafsu urang. Sugan nafsu urang ira-ira sadar. Insyaallah mudah-mudahan sadarnya. Nah, tapi orang cing yakin orang mah bisa sadar lamun teu disadarin Gusti Allah. Jadi kudu bener-bener balik ke saha? Ka Allah. Balik ke Allah hayang dinaon?
diberi sadar. Wa qala Sufyan Tsauri ma'alaztu syai'an asyaddu alayya min nafsi marratan li wa marratan alayya. Sorry, saya tidak ngobati sesuatu yang lebih berat kepada aku daripada ngobati diriku. Marratan li, marratan alayya. Ya, kadang-kadang dia bermanfaat padaku, kadang-kadang dia itu merugikanku. Kadang-kadang sholat, zikir, berarti manfaat ke orang. Kadang-kadang orang teh hayang teh naon gitunya. Santai-santai yang nanti gitu. Itu berarti ngerugikan. Wa kana Abul Abbas Al-Musili yaqul nafsi, ya nafsi, la fid dunya ma'abnil muluk, tatana amina wala fitlabil akhirah. Gitu. Wala fitlabil akhirah. Al-ubaz tajtahidina ka'anni bika bainal jannah wan nar tahbasina. Hei nafsuku, lapid dunya muluk tatana amin. Kamu itu jeung ahli-ahli dunia, ahli mabokan, ahli zina, ahli lacur, tatana amin henteu gitu. Wala fitlabil akhirah gitu. Naon? Gitu babarengan jeung gitu neangan akhirat mal ubad aya mal ubad sarta ahli-ahli ibadah tajtahidin mujahadah henteu gitu. Jadi ibadah serius henteu gitunya. Naon? Ngalacur siga batur henteu gitu. Ka'anni bika bainal jannah wan nar tahbas. Siga saya teh naon? Ku anjeun teh di penjara antara surga jeung neraka gitu. Atau brengsek bener gitu. Kemudian ngarasa ini itu ibadah bener gitu. Kita cek Fathul Musili, cek Abul Abbas Al-Musili, ya cek wali gitu, kamu cek urang ya. Kita wali ngomong gitu, dasar wali ya biasa gitu, ngomong. Itu era orangnya wali bae ngagoreng dirina namanya urang teh gitu. Wali bae ngagoreng dirina, wali geus jelas wali. Bae sidik nyebutnya gitu. Saya itu lebih mulia babi daripada saya. Lebih mulia babi. Itu wali ngomong gitu banyak urang jeung tatangga bae mulia maksa kudu mulia saha? Mulia urang. Urang jelema kieu lain tong wali setan urangnya. Wali Allah yang ngomong lagi itu. Saya dengan babi masih mulia babi gitu. Itu wali bae ngagoreng dirina masa urang ngaluskeun diri kan teu pas gitu. Para wali bae ngahinakeun diri, masa urang ngamuliakeun diri. Kan tidak bagus ya. Jadi pasnya itu adalah orang menghinakan diri orang. Ini seperti itu. Ya nafsi, ala tastahin, hei nafsu, tidakkah kamu malu? Wa qala Al-Hasan. Madabatul jamu bi ahwaja ilal lijam asyadid min nafsi. Saur Hasan Basri nya, ma dabah al jamuh tidaklah ya, dabah al jamuh teh misal kuda nugalak, sapi nugalak ya, sapi nugalak pasti orang banyak. Sapi non sebetulnya sapi edan. Sapi edan lain uwa edan lain. Sapi edan namanya. Bi ahwaja ilal lijam asyadid lebih butuh karena tali nu kuat min nafsik daripada nafsu aneh. Jadi masih keneh butuh nafsu maneh karena tali anu kuat daripada sapi edan gitu. Sapi edan ngarusak kanang, ngarusak imah, ngarusak ari nafsu urang mah ngarusak akhirat, ngarusak zaman abad. Ari imah mah hancur paling sakadar hancur imah. Ya, bisa diomean deui, bisa kumaha deui. Ari urang hancur. Itunya datang ke akhirat cilaka eueuh deui tempat keur ngobati. Sabab di akhirat itu eueuh tempat mengobati kecuali api. Kang ulangi, di akhirat itu tidak ada tempat untuk mengobati kecuali api. Jadi obatan aku seuneu di akhirat. Naudzubillah summa moal kuat urang moal kuat.
Sedudunya we moal kuat urang. Geus moal kuat moalah. Geus urang enak bakar ku api nalangsa nya. Bakar ku api nalangsa. Ku tobat ka Allah nalangsa sabab jadi urang ahli dosa nya. Nalangsa sabab jadi ahli dosa. Wa qala Yahya bin Mu'ad Ar-Razi nya. Malam Jumat hareup mah mungkin tos maca hikamnya. Tos ngawitan pasaran ngawitana malam Rebo ya. Pasaran mulai malam Rabu. Ya mau hadir boleh, enggak juga pirakunya. Heug wae kumaha wae lah hadir heug nya. Ke malam Rebo mulai pasaran jadi ngajina santai nya, santai. Wariyadatu ala arbati aujah. Diajar latihannya, latihan pasaran. Wariyadatu ala arbati aujah. Ari riyadah teh aya opat jalan. Gitu. Opat jalan, opat naon wilayah. Nomor hiji al-qutu minat ta'am wal gomdu minal manam wal hajah minal kalam wa hamlul ada min jamil anam. Hiji riyadah itu al-qut minat ta'am, daharan ya. Jadi ngariadohan ulah loba ting dahar, ulah dahar nu enak-enak ya. Kedua wal gomdu minal manam ya. Gitu ulah loba ting sare. Nah cenah ulah loba sar riyadah. Katilu wal hajah minal kalam, butuh tina ngomong. Jadi ulah loba ting ngomong. Wa hamlul adza min jamil anam, ngariadohan diri ya, narima nalika digoreng ku batur, narima nalika dihasudan ku batur. Payatawalladu min qillati ta'am mautus sahwat, maka bijil tina seutik dahar sahwat maut. Wa min qillatil malam sopul iradah, lamun seutik sare sopul iradah, jadi hayang ka Allah na bener. Wa min qillatil kalam assalamah minal afat, lamun seutik ngomong salamat tina bahaya. Wa min ihtimalil adza tina narima di nyeri ku batur al bulug ilal goyat, nepi kana tujuan. Walaysa alal abdi syai'un asyaddu minal hilmi ingdal jafa, teu aya ka hiji hamba nu leuwih berat ya. Leuwih berat tibatan hiji hilim ingdal jafa. Ngahampura nalika amok urang, nalika di gogoreng ku batur dihampura teh berat teh. Ngahampura nalika digoreng ku batur. Kedua wasabru alal adza, sabar nalika urang dipilara ku batur. Wa idza taharrakat minan nafsi iradatus sahwat wal asam wa hajat min halawatu pudil kalam jarradat alaiha suyufu qillati ta'am min gomdit tahajjud wa qillatil manam. Di mana itu nafsu, di mana-mana hayang syahwat geraknya, hayang naon ya, hayang piknik ya, hayang shopping, hayang imah alus ya. Itu hayang kawin deui, hayang dicandung teu kuat ya. Gitu. Hajat minah halawatu pudil kalam. Gitu. Naon? Bijil nikmat loba ngomong ya. Engke jarrodat alias suyupu qillati ta'am. Nah, engke dilawan di naon? Ditugel ku qillati ta'am seutik dah. Lamun jelema seutik dahar dana seutik. Nah eta moal loba ting kahayang ke. Moal loba ting kahayang. Kumaha Kang ayeuna mah da seutik daharna ge lain demi merangan nafsu, ieu mah demi nafsu. Diet teh hayang disebut langsing. Teuing teh mah teh nyaho teh. Taluknya. Aduh ayeuna judulna gitu lebah dahar teh ulah loba dahar teh merangan nafsu, ieu mah seutik dahar teh demi nafsu. Teuing tamata itu tina naon min gomdit tahajud wa qillatil manam, tina sarang ka tahajud jeung seutik sare kitunya. Wa darabtaha bi aidil humul wa qillatil kalam, sok ku anjeun sabot nya
Sabot eta si nafsu ku naon tah ku leungeun humul ya, ku leungeun humul teh teu campur jeung jelema wakilatil kalam seutik ngomong hatatan qatia anil zulmi wal intiqam tikeun ka anjeun pegat tina zalim ya wal intiqam jeung tina nyiksa kana nafsu ya. Nafsu teh digoreng we hayoh ku urang. Kumaha goreng nafsu teh diikuti ka hayang. Nah, geus kitu kumaha pata manu min bawa ikiha mim baini sairil anam wa tasbiha min dulmati syahawat fatanzu min ghawaili afatiha pata nu anjeun aman min bawa ikiha tina kerepotan nafsu mim baini sairil anam ti antara manusia wa tasbiha gitu ngabersihana nafsu min dulwatisa tina poek saat nafsu patanzu mangje salamat min goa ili apa tina tipuan pancabaya nafsu fatasiru ingda dzalik nadhifatan wa nuriyatan khafifatan ruhaniyatan teh gitu lamun geus bebas nafsu tina syahwat nafsu tina penyakit anjeun bakal jadi nadhifah nuriyah bakal jadi bersih, jadi bangsa cahaya, khofifah, ringan, ruhaniyah ruh. Jadi engke nafsu urang itu bisa keluar ti urang, ya. Bisa nyaho, oh saya ini bukan ini, saya keluar, oh kamu toh, kelihatan lain urang, jadi ringan-ringan saja. Nalika urang dicarekan batu dia tidak takut dong lain saya kok. Ini kan cuma ini bukan saya, ini tangan ini. Ini saya. Urang lamun aduh maneh neungeul ka saya. Kan nafsu banget. Leungeun urang dinaon? Diteungeul. Awak urang diteungeul. Da awak saya terasa banget awak saya. Tapi lamun urang nyaho, mana? Urang sadar mana ini lain saya ieu mah naon dia? Ieu mah daging. Sarua domba ge bogaeun. Daging ieu mah. Ya suku lain orang itu real karasa. Jadi wali-wali itu aya nu naon mampu bayangkeun si dagingna teh pinuh ku sireum pinuh ku naon sabang sanding eta we hewan-hewan terus nanah ngucur bari molotokan dagingna teh dagingna molotok ngucur. Ngucur gitu sadasar awak-awak. Tikeun ka wali-wali itu aya nu teu bisaeun hudang-hudang acan mun micieun teh diliangan gitu. Tapi senang saya santai. Men tadi doakeun hayang sembuh mungeun. Udah gini enaknya. Nah sama dia tidak merasa bahwa itu adalah dia. Sudah kelihatan itu bukan saya. Biasa saja enggak repot. Jadi biasa saja, dia tahu saya aslinya itu yang mana tahu. Dia biasa-biasa saja, santai saja. Lah, kenapa kita sekarang ini terlalu heboh lawan orang aya nu ngritik, mana mah gendut banget beureumnya. Disebutkan gendut tanya. Karena terlalu serius dengan diri bahwa teu nyawa itu sebenarnya lain orang lain. Karena nafsu itu benar-benar diikuti. Padahal tidak usah. Jadi lamun gitu orang tetap jadi kasif. Jadi saya itu kasif. Mana? Ini kasif. Tangan. Kamu ini tangan, kaki. Ya itu kamu. Ya kamu. Begitu. Gitu. Seperti itu. Itu yang kasif. Kasif apa kasif teh? Ya tampak. Berarti kamunya belum jadi nurani. Belum jadi ruhani. Padahal kamu aslinya itu yang mana? Yang nurani, yang ruhani. Karena ini kayak bakal didaharku. Bilatung, ku cacing. Lain iya, orang lain iya. Tah, lamun nafsu diikuti bae banyak begitu. Mung di kebatur dihina mung. Kebatur dijalekeun mung. Ya. Jadi bere dahar ngeunah mung. Jadi karena menganggap saya itu ini. Tapi kalau sudah nurani, ruhani, enak. Diapain aja enak. Kenapa? Karena nurani, ruhani itu tidak terbatas.
Dia tidak terbatas. Dia bisa kemana saja, bisa apa saja, bisa merdeka. Jadi yakinlah bahwa badanmu ini, ya, badanmu adalah penjaramu. Badanmu ini adalah penjaramu. Kalau kamu serius dengan badan kamu, berarti kamu betah dalam penjaramu. Kalau kamu ingin keluar dari penjaramu, maka jangan serius dengan tubuhmu, tapi serius dengan maknamu. Kalau kamu ingin keluar dari penjaramu, jangan serius dengan badanmu, tapi harus serius dengan maknamu. Karena maknamu asli itu adalah ruhani, nurani. Nah, itu bisa dikejar dengan zikir yang banyak. Apa? Zikir yang banyak, tidur yang sedikit. Oh, yang banyak di sini ya. Sedikit dong. Tidur sedikit. Zikir yang banyak. Apalagi jus yang sedikit dong. Gitu ya. Sedikit. Ya. Mana ke Malang layeun kurang jus ini ya. Loba teuing lain kurang ya. Lain kurang loba Amang Asepnya. Lain kurang loba teuing ya. Banget gitu mah loba lain kurang loba teuing ya. Lang layeusieun jenengan kurang cucu salah loba teuing ya. Sidik itu ya, cerita ke Akang itu ya normalnya itu apa? Setahun 2 kali. Nah, eta ya. Aduh, visualnya 2 enog ya. Itu jerawatnya 2 enog gitu. Allahu Akbar. Umi hadir Umi? Umi itu hadir ya. Tak itu. Jadi ya sudahlah, orang hayang jadi orang yang sungguhan, jangan terlalu serius dengan fisiknya, jangan terlalu serius dengan fisik. Jadi fisik itu biasa-biasa aja lah. Ketika orang menghina, yang dihina apa coba? Kan fisik iya, ruh mata mungan dihina. Wong ruh itu, ruh hari orang itu tidak jadi rendahku dihina henteu. Jadi orang merasa terepek, ngerasa nyeri dihina tuh karena orang masih serius dengan fisik. Coba orang ayeuna serius dengan ruh, biasa saja. Wong ruhani orang itu tidak ternoda dengan hina. Paham tuh? Jadi harus yakin, benar-benar yakin bahwa sebab penyakit hati itu adalah apa? Serius dengan syahwat, serius dengan syahwat, serius dengan nafsu. Jadi jangan tuh serius. Dia fisik, nafsu teh fisik. Tidak serius dengan fisik orang biasa saja, fisik biasa saja. Biasa saja, jangan terlalu dibesar-besarkan ya. Karena orang asli itu bukan bangsa fisik, tapi bangsa rohani. Pahim tuh ya. Kemulangi insyaallah malam Rebo ya. Jadi ihya di kadieu heula. Oke sabada. Sabada pasaran bajang deui nya. Terus patazulu bi maidanil khairat, maka gitu tazulu ajol-ajolannya, ajol-ajolan eta si gitu nafsu itu bi maidanil khairat dalam lapangan kebagusan. Wa tasiru bi masalikit taat, berjalan dalam jalannya taat. Kal paros alfarah bil maidan, seperti kuda yang lari kencang, kuda yang hebat di dalam lapangan. Wakal gitunya, wakal gitu, wakal malik al mutanazih bil bustan, seperti pemiliknya anu hebat-hebatan di gitu, anu di kebun, anu raja-raja yang sedang berpesta-pesta, namanya senang-senang di kebun. Waqala aidan a'daul insan salasah dunyahu wa syaitanuhu wa nafsu. Itu. Jadi musuh manusia itu 3, hiji dunya, kedua seton, katilu nafsu. Urang mah musuh teh hayang ya. Hayang lain di lobaan kudunya hayang. Hayang. Ih, itunya. Cek ulama mah dunya teh musuhnya. Aduhnya Kang mata kapajar ge hayang musuh saya mah cenanya. Hayang musuh cenah. Loba lah cenah ari nyebutkeun sieun neraka, hayang surga mah loba cenah. Ari mah hayang musuh ka wajah teh cenanya. Yang loba duit cenah. Kumaha atuh nya geus nya.
Saya doi patun pasikotun munafikotun motor geus lah urang mah jadi naon ya. Aduh nya Gusti ragu. Alhamdulillah Kang ya. Ya, badai kieu nyaho-nyaho hinana awak atuh. Oh, anak jadi hina ya darajatan ya. Darajatan urang teh. Wa syaitanu wa nafsu. Pahtaris minad dunya bizuhdi fiha. Jaga ku anjeun minad dunya tina dunya bizuhdi fiha. Ku tersep kana dunya. Kumaha cara tersep kana dunya? Disodakoh-sodakohkeun. Aya? Disodakoh-sodakohkeun. Sabaraha? Ya pertengahanna 50%. Ya. Sabaraha? Oh, itu pertengahan. Namun sedikit-sedikitnya 10%. Di pertengahan sabar lobana tong diomongkeun ya. Bisi pingsan ya. Nah, kayak bisa dilarang ka pajada deui ku majikan ya. 50% lah. Nya lumayan lah mun boga duit 1 triliun teh mah 500 miliar lah sedekahkeun. Pan aya keneh 500 miliar deui teh. Gampang. Jadi kaluarkeun satengahna. Keluarkeun setengahna lamun itu pertengahanana ngan minimal sapelit-pelitna 10%. Ulah kurang 10% kaluarkeun ya. Jaga tina resep dunya ku tina musuh dunya juhud wa munasyaitan bimukhalafati jaga tina setan ku disulayaan wa minan nafsi bitarki syahwat lamun urang ngajaga diri tina nafsu adalah ku ninggalkeun syahwat wallahu alam bisawab. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa jahrana faqbal wa antar muhajatina fa'atina sallallahu fi anfusina faghfir lana dzunubana Allahumma nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan siddiqa hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabta alaina wal fana bima qasamtahu lana ya dzal jalali rabbana la tukilna ila anfusina tarfata ain la tukilna ila anfusina tarfata ain la tukilna ila anfusina tarfata ain Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkilin Rabbana tawakkalna ilaika wa alhamdulillahi rabbil alamin